Bang Ahad. Oh, lahiran di kita di Alpiah. Tan sidih mapola ku ilam nyarim an failin hu tawada batul batul. Cicing ya. Oh, lahiran sehim riti. Alhamdulillahillazi qad wa faqala lil khairi khairu halki wa rituqo. Qala mang usuh sing asap dina nyanguna ulah sampai ka duruk ka magana ulah sing asap dina ngajina ulah sampai yeuk sakahlakna langkung dipayun hayu urang sami-sami muji syukur ka Allah nu maha gopur hayu urang ucapkeun alhamdulillahirabbil alamin. Salawat kepada Nabi Muhammad, hayu urang ucapkeun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tehilap. Sing abdi na ieu tempat teh bade nyarioskeun pepandakan Kanjeng Nabi sawaktu Isra. Kanjeng Nabi teh sawaktu Isra mendakan 17 golongan di antarana Kanjeng Nabi teh mendakan hiji golongan anu dibaedogan sirahna dugi ka hancur. Tapi anina eta sirah tos hancur teh balik deui saperti semula. Terus Kanjeng Nabi tumaros ka malaikat Jibril. Saha ieu teh Jibril? Ieu teh hiji golongan anjeun anu tara salat. Mun sakieu teh resi sing abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.